wasallam cek Kangjeng Nabi, "Rubba shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'." Loba jasa masyarakat, loba jasa umat, loba jasa kaum anu parawasa, tapi laisa lahu min siyamihi, teu boga nanaon puasana, illal ju', kecuali ngan lapar-lapar doang. Ngan sakadar lapar, euweuh ganjaranana. Anus kelanjutanana, "Rubba qaimin laisa lahu min qiyamihi illa sahru." Loba jasa jelema nu peuting tahajud, tetapi teu boga ganjaran, ngan sakadar mentang mata doang. Nyana ngan sakadar mentang mata doang melek, tapi oh ganjaranana. Kunaon eta? Rasa takabur, rasa ujub di jero hatena aya keneh bae, komo beurangna kemudian nyana ngomongkeun batur tahajud, tinggal tahajud. Allah karim. Mentak cek Kangjeng Nabi, "Kam min shaimin muftir wa kam min muftirin shaim." Loba jelema nu puasa tapi batal horeng hakikat nama. Loba jelema nu batal puasana tapi puasa. Maksudna kieu, loba jelema nu beurangna puasa tetapi euweuh ganjaranna. Loba jelema anu beurangna puasa terus magrib buka, kabelah dituna tetep makna puasa bae, padahal geus buka tapi maknana makna puasa bae. Kunaon eta? Nyana ngajagaan anggahotana, ngajagaan tina kabatur, tina iza, nganyerikeun batur, teu ngomongkeun dan lain sebagainya, sangat dijaga.